ulah nini-nini tabuknya yang menghiburan bengke dina tungtung acara. Jadi kieu pak intina sakali deui kuringa ngabejaan teu peuting ka peutingnakeun bising tarunduh beureng netes ure joget aya teh tinggal ngalay anu kerek anu nyoh hape eta teh kamana karep pikiranna mata kuring mah disimbulkeun we nya. Aduh pak ieu mah sasireun sabeunyeureun manawi bahan katampi kuring mah. Jadi intina pak ya urang teh ulah pak yakin ibu bapak karantos termasuk sim kuring ngarawa sombong. Sombong urang teh lebah mana sombongna nu teu karasa contohna Allahu Akbar Allahu Akbar ah engke bae 5 menit deui ah kagok komo nu keuri sawah ah aing sakotakan deui kagok eh. Nah 5 menit ka hareup teh urang teh bakal ngajamin urang bakal hirup keneh coba lain teu meunang dudunya anu ulah sok teh diperbudak kudunya sok emut sim kuring mah pak narika Rasulullah dina kaayaan di pantai pasisir laut jeung para sahabatna Rasulullah nyelupkeun eta cai naon curug ana cai anu di aya di laut di pantai diangkat eta curug ngeclak dina curug Rasulullah Rasulullah ngadawuh eta cai anu ngeclak dina curug lir ibarat kahirupan dunya jeung cai anu saleuwihna anu aya di lautan samudra luas eta lir ibarat kahirupan akhirat anu kekal abadi bayangkeun sakeclak jeung lautan samudra luas eta akhirat numa tekna teu bener teuing urusan dunya dunya ya lain teu meunang dudunya ceuk kuring oge anu ulah sok teh diperbudak ku hadiah dunya kitu yuk urang tingkatkeun keimanan jeung ketakwaan urang teh kudu syukuran ari salat teh nyaeta sebagai bukti syukur ka Allah Subhanahu wa taala breng urang teh berjamaah nya heuh di musala duh geunah pisan moal ayat tempat anu bakal nenangkeun hate nu saendah-endahna nyaeta di lintang ti musala jeung masjid tempat ibadah yakin bu sing sah anu ngamakmurkeun masjid dimakmurkeun dihirupna ku Allah urang buktikeun ayeuna ya sabab sagala lagi kudu jeung bukti contohna sim kuring ayeuna silaturahmi ka Bapak Hajat gasik ditampi gancang ditanya dipasihan neuteun dipasihan udud ngenteu teu dahar mah tacan tah eta teh rejeki jeung sim kuring bu pak cacakan silaturahmi antara manusia jeung manusia kumaha ayeuna silaturahmi ka bumi Allah anu disebut nya tanah masjid musala hayang naon pak Allah maha kaya sok jadinya manuhun ka Allah tah nya dah nu penting mah urang mah geus bebas ngelaksanakeun kewajiban nya eta salat 5 waktu emut pak anu hebat teh nya eta melaksanakan salat di luar salat nah iya bu melaksanakan salat di luar salat duh kumaha ieu aqimus shalah adegkeun salat sing saha jalma anu geus ngadegkeun salat berarti salatna bener naon sabab nalika urang keur salat teh bapak ibu pandangan urang teh kana tempat sujud hartina diaplikasikeun kana kahirupan sapopoe ulah sadeuleu-deuleuna lamun lain deuleuanana celi husyuk ka Allah ulah sadenge-dengena lamun lain dengeunana pan kitu deui yeuh sungut ulah saucap-ucapna lamun lain ucapeunana jaga lisan tah eta diaplikasikeun kana kahirupan sapopoe teh duh punten mang epot cenah da si eta mah tara kunut di dia mah kunut kuring mah tara kunut si eta mah jaba lamun keur sorat teh curugna teh utak-utekan lah sanggup kuring mah bu bapak jangan memperbaik non eta teh memperbesar perbedaan nggak beda bedakan ulah digede-gedekan perbedaan nana sok gera ulah nuduh kanu jauh ulah nyawang kanu anggang nu deket gera deheusan dina diri urang oge da aya perbedaan teh contohna yune urang aya panon aya irung aya baham aya cepil ciri nang kaasak cek panon mah koneng cek irung seungit sia ciri nang kaasak mah cek sungut amis pelekuh ciri nang kaasak mah cek celik ngagebluk sia ciri nang kaasak mah tuh eta geus opat beda jawabanana tapi kan bener ya tapi teu beneng teu pasia
Jadi kabeh oge boga alesan masing-masing, boga dalilna masing-masing, ulah digedekeun perbedaanna, tingkatkeun keimanan jeung ketakwaan urang, hayu. Ya, tak kitu kuringan. Kelaus capek. Kelak, ada tila. Sirum ihlan bae sirum. Tak kitu Pak ya. Jadi cindekna ulah nulung ulah naon eta teh mumpuni si Ahmad teu bener teu balek. Sok geura direheusan heula diri urang. Nah geus balek kitu kalakuan urang teh ya. Coba uluh salat. Bu Simkuring ieu kisah nyata, masyaallah. Ieu leres-leres di kampung Simkuring Pak. Aslina. Etah jalma lamun aya azan lohor teh azan asyar azan lima waktu teh hari-hari bae di sawah teh teu ngaruh Pak. Jadi cindekna eta tara salat. Hiji mangsa tiba-tiba eta si bapa eta teh beut rajin salat. Ditaros ku guru Simkuring ku mama ajengan. Hidayah naon anu ngalantaranikeun anjeun jadi ibadah salat, rajin ibadah salat. Ajengan. Abdi teh kagungannya eta tatanggi non Islam. Nalika nuju sakaratul maut penun buriul bencelik ek bijil nolol pas ek ngalepaskeun nyawana eta letah nepi kana bujel panjangna ieu kisah nyata Pak. Tah Pak ku abdi teh diemutan eta nun Islam tara salat abdi Islam tara salat naon bedana jeung anjeunna abdi mah embung pae ku sideu Pak. Akhirna husnul khotimah tu sae katungtungnakeun nya luar biasa. Ya hidayah Pak. Hidayah ari hidayah teh petunjuk nya. Mantak urang pamugi singkingin petunjuk kanggo dina jalan kasayaan nya ti Allah Subhanahu wa taala wasna. Iya aya dongeng deui carita Pak. Ieu oleh-oleh ti pasantren didugikeun ka si bapa. Kacaritakeun aya hiji pamuda Pak, eta tukang babok, tukang judi, tukang korupsi jeung sajabana eueuh pihadeuna. Akhirna diasingkeun ka leuweung. Eta si pamuda pikeun mempertahankan kahirupna di alam di leuweung teh nya eta ngadenge hawar-hawar atawa pengumuman ti musala innalillahi wa inna ilaihi rajiun parantos muluh parantos burang ka rahmatullah bulan bin bulan. Akhirna peutingna teh ngaguar kuburan anu tadi isuk di ludang non di ruang dijual eta si boehna ka pasar. Tah kitu jeung kitu bae dina hiji peuting nalika keur ngaguar eta nya eta teh boeh kuburan barang dibuka teh anu maotna teh nini barang dibuka boehna dina sela-sela eta huntus nini teh aya apian ngabebela karek aing ngalaman ieu na betina sela-sela huntus nini aya apian tacan geus rewas beak nini anu geus maot teh nyarita kasep sujang kasep nini teh apal anjeun teh bakal nyokot boeh nini. Heuk diikhlaskeun ku nini kalayan rido. Tapi meureun kasaksi ku anjeun ieu api anu ngabebela nya dina huntu nini. Nalika hirup nini di dunya harita, nini teh rek kapancuran rek mandi. Barang rek mandi di pancuran teh aya nu keur mandi atuh antri nini teh nungguan. Keur nungguan kitu nini teh geus pas pisan geus barang geus dahar atuh hayang nyeuhil nini teh. Nyentik awit tina pager tatangga tebebeja kanu boga eta pagerna ieu balitungan anak kasep eta si pemuda. Ya Allah Gusti nu Maha Agung aya keneh tobat pikeun abdi Allah cacakan eta nyentil pager eta aya balitunganna komo kuring tukang korupsi komo kuring tukang judi tukang mabok naon anu hukuman naon anu bakal ditibankeun ka abdi Gusti. Aduh aya keneh tobat kanggo abdi Gusti. Tuh nya hidayah. Jadi tina eta kajadian teh aya petunjuk pikeun si pamuda pikeun tobatan nasuha. Tobat satobat-tobatna sabab naon sieun. Geuning kitu. Nah, jadi cinekna ari manusia mah beda jeung sato. Ari sato mah lamun paeh dengan saukur samet bilatungan, ari manusia mah disageuneungeun bilatungan teh bakal pindah jeung bilatungan. Sebab manusia mah diancikan pikiran jeung rasaan, perasaan. Kahade mun ti aya-aya di ayeuna ulah beneng bae pasea jeung dulur jeung batur. Nyaci maki contohna kieu.
Jeng tetangga aing geuleuh teh ka si eta teh. Deuleukeun si aing mah. Tujuh paturunan sia. Nepikeun ka Jeung Hulu ngaler aing mah poho ka si eta teh. Eta teh ku dendam-dendamna. Dicap seperti itu kahade Bu. Manusia makhluk anu dimulyakeun ku Allah. Eta ngah makhluk anu ngaran manusia teh diciptakeun ku Allah teh makhluk nu paling mulia. Ku Allah makhluk nu ngaran manusia teh dikasihi, disayangi, ku urang ayeuna dijolimi, dibenci. Nya dipikeuheul penuh ta Allah nu nyiptakeunna. Cek Allah teh nah sia teh ku aing di eta ciptaan dewek. Nya dikasihi, disayangi, nah ku si lain beti pikeuleuh. Benduk Allah Bu. Tah ku kituna, hayu jeung batur sing akur jeung dulur sing leuwih akur. Ulah beneng we paseha digedekeun, egois. Mare pitungtungna atuh. Nya. Kitu. Yeuh mah itung-itung langlangan si mukuring angka we yeuh. Tah, aya kajadian deui hidayah. Tah tadi mah. Husnul Khatimah ieu mah contoh kajadian Syul Khatimah. Kumaha? Kacaritakeun hiji pasantren bapa dina nyaeta Kanjeng naon jaman Nabi Musa alaihi salam. Karomah eta di pasantren karomah ku kaelmuanana ajengan jeung para murid-murid santrina bisa ngarapung bapa. Luar biasa. Dina hiji kasempetan legedai bae hiji pamuda kasep ngalempereng koneng. Dekur di dia abus kana hiji masjid di pasantren si Mama Jengan. Geus kitu anjeunna ibadah khusyuk, zikir ka Allah bari cumeri. Naon eta ceurik ngabangi? Padahal mah eta teh jelmaan iblis pikeun ngagoda eta Mama Jengan. Diperhatikeun ku si Mama Jengan, hebat budak teh geuninganan. Geus kitu kan poe kadua anger diincah beulahan bari ceurik ngabangi khusyuk Allah eta ibadah teh. Saha ieu pamuda teh? Geuning hebat kaula teh ka taji jiji. Poe katilu akhirna disampeurkeun. Di sana kaula teh ka taji ka pati-pati ku anjeun. Hayang ibadah khusus model anjeun cik bejakeun kumaha cara jeung katangtuanana. Mamajengan. Heuh ku kaula bari yeuh mamajengan. Lamun mama hayang ibadah khusus kos kaula, mama kudu ngalakukeun hiji nya eta kalakuan. Naon kalakuan anu kudu dilakukeun ku kaula? Maehan hiji jalma ajengan. Kekeke lamun kaula maehan hiji jalma teh berarti kaula teh bisa ibadah khusus juga kitu. Bisa khusus ama. Kaula teh public figure teu bisa teh sanggup kaula mah. Kumaha meureun ceuk masyarakat? Lamun mama teh sanggup aya cara kadua. Tata. Naon cara kadua? Mama kudu merkosa hiji awewe. Merkosa. Teu sararang sarua meureung kumaha ceuk masyarakat teh kapan kaula teh kokorot di patempatan teh lamun keukeuh keneh teu bisa mamu aya cara katilu cik daun mama kudu minum-minuman keras mama tata eta mah moal kanyohan ku batur jadi kaula teh kudu minum-minuman keras engke bisa ibadah khusus jiga jeung bisa khusus mama akhirna para warga sadayana eta mama jangan pimpinan pondok pasantren teh milarian minuman tengah peuting teh aya warung anu ngajualna teh awewe geulis deui geus kitu teh meulit leklek karek salaguk teh nyalieur langsung dieur nyebuteung panas heuh datar biasa ku sabab pategadanana hayang khusyuk ibadah ka Allah dibeakeun eta minuman leklek jiga pimpinan asepsionia teh kitu eta baheula aduh Ayeuna-ayeuna dina meja teh ngagudupruk. Ieu panas beuteung. Barang keur tanggah dina meja teh ningali tukang warung teh androkna teh nyingsat. Mayan. Akhirna digadabah para wargi. Jerit jurat jerit eta si ibu tukang warung teh. Tulung. Eueuh nundulungan. Digadabah anger. Teu kocak geungek eueuh nundulungan. Akhirna diperkosa eta ku mamajengan teh perwatak minuman ku sabab sieun kadengeun ku eta masyarakat akhirna si tukang warung teh dipaehan ku mamajengan teh barang geus dipateni langsung masyarakat teh sarumping ka dinya tina kana sumber suara anu minta tulung kapergok eta si mamajengan teh geus maehan eta si tukang warung wah nu maehan jama ya tukang warung akhirna dikoroyok ditandasa racet awakna ku pakarang
pencet boborot ketih raraina lagi. Aduh, wah temennya pawayangan gitu. Aduh, kita lihat ini hiji tihang kan tinggalkan di sini dihakan ku ajak atau baung di nanti hiji tihang tadi borogot. Aduh, waduh, waduh, kerekayan ripuh gitu legadai belangsung datang eta si pemuda kasep anu jelmaan iblis. Aduh kasep, tulungan ama kasep. Oh anjen haing ditulungan ku kaula ama. Aduh tulungan mulu kasep ama geus teu kuat. Aduh, aya hiji syarat lamun hayang ditulungan ku kaula ama. Syarat lamun di atuh kasep mulu mulu tulungan anjen kudu sumujur ka kaula. Aku mana bisa sujud dah kapan itu di Morocco di talian. Oh, mama, tak kudu sujud. Saku mah mesti najar mas sujud. Cukup kuhicipkan panon sebagai tanah sujud ke kaulah, bapa. Tapi ingat ditulungannya, ya awak tak kuat. Sak ditulungan ku kaulah. Kicipkan panon sebagai tanah sujud ke kaulah, mak. Ku siapa bagus dia kuat. Rajet awak nak tina tatuna. Ku pakarang. Eta si mama ajengan ngicipun panon sebagai tanah sujud ka iblis. Kasep geus geus ngicipun panon buru tulungan. Ajengan belegung jadi batur kaula di neraka. Buru tulungan. Aduh teu kuat di buru tulungan. Mah di tulungan ku najis kafir sasapaan pais dahdir di kalapaan teu hayang aing nulungan sia. Eta cek setan teh kitu. Pais dahdir di kalapaan segala. Alah. Udah canggel kuring dia euy. Aduh, Kang Abdul aing teh make gebog. Alah. Keun. Aing geus kitu di paluar geus sadayana. Dina kayana sakarat geus teu kuat ku rajet tatun dina awakna. Si mama jeungan teu ngalepaskeun nyawa dina kaen di borogod. Cekleuk. Mama jeungan maot dina kayana syukul khotimah. Goreng ketungtungnakeun tah jadi palawargi sadayana minum-minuman keras tehnya eta sebagai biang dari segala macam jenis kejahatan. Contohna tadi mah dititah maehan teu daek, dititah merkosa mah teu daek, tapi pangaruh alkohol kabeh dilakonan. Jadi biang dari segala macam jenis kemaksiatan teh tina minum-minuman keras, narkotika ya. Tah kitu jauhi eta teh. Bener yang nyakna eta teh. Kapan aya ditanya ku Sim Kuring. Bagai ka Kuring ieu kisah nyata pa bulan puasa deui aja mamabok nanya ka Kuring. Bagai urang mah geuranya euy. Jama teh barang geureuhan teh ka uing teh. Uing mabok duit-duit uing anu mabok-mabok uing tapi gering barang geureuhan ka aing. Goblok jadi codet gua aing. Eta nu mabok kitu pa. Anu judi-judi aing nu eleh-eleh aing teh nyusahkeun coba kamarehanna teh geuning nah aduh barang geureuhan ka aing. Ku Kuring dijawab asli ieu mah jawaban Kuring. Oh. Tadi bener. Mabok teh make duit sia, anu mabok sia. Bener eta teh teu. Cek saha anjeun tadi cenah teu ngarugikeun. Eta ka masyarakat sabodoran ngarugikeun pisan sia teh. Ngarugikeun kumaha? Kieu Pak Bu, dia buku Sim Kuring. Ari si lain teh cicing teh dindi di bumi alam. Tah, ari bumi alam teh teu ikhlas teu rido anu kacicingan ku sia anu boga kitu laku. Akhirna Allah bendu timbul bencana di mana-mana, musibah gara-gara kalakuan sia. Tah, masyarakat anu sabudeureun anu teu tuah teu dosa kababawa eta ku musibah jeung bencana teh. Jadi di mana teu ngarugikeun sia teh. Bener oge euy. Bari mabok teh. Tah jadi kitu palawargi ge. Da teu ngarugikeun duit-duit Kuring cenah. Heuh kana kituna mah. Tah ieu bumi alam anu ditijek ku manehna teh teu ikhlaseun. Hayangna teh kunu kalakuan hade nya. Kitu Pak. Alah Kuring mah Pak. Da nyerakeun beutan sakieu wujud. Goreng patut. Geus teu umum jeung batur. Sing emut Pak. Inna akromakum indallahi atqakum dina surat Al-Hujurat ayat 13. Saestuna jalma anu pangmulya-mulyana mungguh Allah nyaeta jalma anu takwa. Jadi kadar katakwaanana anu dinilai ku Allah teh lain kasep geulis pangkat harta jabatan. Nu mata kahade pajaga lisan ulah kena-kena Kuring
boga jabatan gede kan usahana pun teh alah ngalelece ngarendahkeun enggak premeh kade jaga lisan pak bu kade kumo ibu ayeuna kadang-kadang keur usum hujan jeulir teh gelap dor ceuk kancut kureuwas-reuwasna tah nu mata lamun biasa urang ku jikir ya Allah subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah begitu aya gelap teh ceuk Allahu akbar la ilaha illallah subhanallah Allahu akbar lain kanjut geus dibiasakeun bibir urang teh nyaeta jikru jikir ka Allah nya sok dikiwari geurah memernah diri ah da kuring mah ngora keneh syarat maot lain ngora lain kolot lain gering ya aya kajadian bu aya jalma katamuan nya eta ku malaikat maot tok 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 assalamualaikum waalaikumsalam aya tamu mangga kalebet sareng sanu ti mana nepageun ka ulah teh jelmaan nya tanda tukang nyebut nyawa oh malaikat jeroy ya kaula jeroy nyebut nyawa sok eta pajalma tamu jadi ka ditek nyebut nyawa kaula lain silaturahmi we kaula tapi engke lamun silaturahmi anu kadua kaula bakal nyebut nyawa anjeun oh tapi engke isuk jaganing pageto lamun rek nyebut nyawa kaula bejaannya tanda-tanda pikeun dicabut nyawa heuh di bejaan ke kaula akhirna pamitan si malaikat maut teh dipoe ka poe minggu ka minggu bulan ka bulan kurunyung taun datang di silaturahmi tok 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 assalamualaikum waalaikumsalam itu balik ke jero ieu teh ya kaula silaturahmi yang kedua ya, berarti nyebut nyawa kaula heeh kapan kaula teh geus usul hari teh usul laut usul minta bejaan tanda-tanda pikeun dicabut nyawa kaula apan enggeus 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 naon buktina eta buktina buuk anu tadi hideung jadi bodas panon jeung ceuli anu tadina awas jadi teu awas kulit anu tadina kenceng jadi kariput eta tanda-tandana jeung rea-rea deuli tanaga anu tadina bedas jadi loyo eta tanda-tandana geus karasa ku seuleuy alah tah ieu kana geus barodas buukna hampura nya ulah rek ngalajur nafsu ngumbar amarah sabab nafsu nu mata kaduhung badan anu katempuhan hayu zikrullah caketkeun urang makrifatkeun diri urang ka Allah merapat lebih merapat euy udang sapertiga malamnya urang teh manuhun ka Allah tadi sebel don anu dirugikeun ku simkuring nya ngamparkeun sajadah manuhun ka Maha Agung keun lah sakitu nya satacan kuring muli da kuring madalang hoyong ngasian artos ka hiji jana we aya di dieu jana naik langsung dipasian ku kuring lamun teu kitu si bapa sahabe anu di dieu lah sahabe sok si akang sok kang ustad sahabe sok aya nu hoyong aya sateacan kuring pamitan hoyong masihan ka urang si Damukti buru tapi ieu artos lain BLT ari BLT mah kudu kalobaan ah ieu ieu alhamdulillah naik ka panggung bapa ieu naon teh di kolong panggung naon kumanampana tuh tah kitu kade gebis abah tukang son minta mic hiji bagi mic hiji euy nah ampunan ieu mah hiburan we nya urang sadiakeun heula artosna assalamualaikum bapak jadi atuh bapana ulah nyebut tukang ini naon teh tadi dia bener assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, tegas itu tuh, orang sudah muji itu. Serang sahasian. Abdi. Leres. Jenengan. Nuhun jenengan ngaran. Darmin alias sok Pak Kubu bade sebutan teh. Padahal bisa ada Kubu. Leres. Pak Kubu Darmin, punten sim kuring bade tumarosnya. Keun ieu mah dua, keun ieu mah hiburan nya panya. Kahiji kuring teh bade tumaros pak saha bapana Umar bin Khattab oh tara di ieu tara di pigawe ke nya salat mah osok pala di bejaan ku kuring teh nya geula bapak bapak Darmin mun gaduh bapak saha Nawan bapak Gunawan Nawan oh Nawan mun berarti Darmin bin Nawan tah Nawan ieu urma Umar bin Khattab bapana saha ngaranna waduh, bahat ini tangan jebakan Batman.
Nah kuring mah teu mau pusingkeun, anu pusing mah si Abah Darmin we eta mah. Pak, Bapak teh Darmin. Mohon. Gaduh urama saha? Nawan. Nawan. Berarti Darmin bin bin Nawan. Naon? Bin Nawan, mohon. Heeh, bin. Darmin bin Nawan. Tah sim kuring bade tumaros, dupi bapana Umar bin Khattab teh saha? Umar bin Khattab nya bapana saha? Kodeuh. Poho deui batin ieu. Oh, poho deui. Poho deui. Geus aya kitu mah nya poho deui mah. Berarti nu sejen mah ieu, Pak. Sim kuring teh dalang, butuh tukang alok. Urang nyanyi duet. Ditasila urang Sida Mukti Sarwana Ralus tadi tu ustad itu ge hebat nya luar biasa Kang Ustad hebat duhun. Kantos ngadangukeun eta lagu lagu kalangkang Abah. Anu kieu mungguhing dina impenan. Engke ditembalan ku si Abah. Aduh sakitu endahna. Hehehe. Siapa? Tapi kata-katana cong ganti. Cek kuring teh kieu. Muningal mobil nu anyar. Engke ditembalan ku si Abah. Aduh sok hayang numpakan. Apal Bah? Apa? Jadi ngalaguna si Abah mah kitu bae. Aduh sok hayang numpakan. Sok sebutkeun heula, nyanyikeun heula. Aduh sok hayang numpakan. Oke, kita mulai. Hadirin yang berbahagia, kita tampilkan artis yang tidak terkenal. Bapak Darmin, Bapak Na Umar bin Khattab. Aduh, ampun ini. Kita mulai. Muninga mobil nu anyar. Jawab. Aduh, sok hayang numpakan. Aduh. Muninga sepeda anyar. Jawab. Aduh sok hayang numpakan. Endah muningal nini keur sare. Alim nabi ge teu resep. Alah mbungin. Alah geus nuhun Abah ngahiburnya. Ya geura tampi Bapak Umar bin Khattab. Hatur nuhun lumayannya. Waalaikumsalam. Hatur nuhun Bapak Umar bin Khattab. Alah. Alah ya. Hapunten kepala wargi urang simbulkeun we tina ieu si ceramah. Dititah numpakan nini-nini embung si Abah. Da boga. Aduh. Jadi urang simpulkeun para warginya dina si ceramah cindekna hayu pa geura tingkatkeun kaimanan jeung katakwaan ka Allah, ulah tinggal lajur nafsu ngumbar amarah nya. Peupeujeuh pa, susahna senangna geringna warasna hadirkeun Allah dina hate urang. Salalawasna jeung nya yakin. Sim kuring upami masihan ilmu ka bapa supaya teu putus rejeki, kira-kirana bade ditampi moal pa. Supaya teu putus rejeki. Nah cari cingnya jawaban. Hoyong pa. Ku sim kuring diijazahkeun di pamasihan guru sim kuring pa. Ya. Lamun tos dibejakeun ku kuring, bapa ibu sadayana kantun nyebatkeun di mandina mana kobil tu. Siapa? Nah, ya, insya Allah Pak, ya rezeki mana putus. Pimanaan urang sedekah teh unggal poe henteu ya Bunya Pak. Cik atuh urang Madinah sapoe Jumaah bina poe Jumaah unggul Pak. Syahidul Ayam. Rajana hari nya. Tah, gedena 17.000 Pak. Lamun teu boga duit 1.700. Datang ti non, di bumi tempatnya setiap acana angkat muka masjid ya Jumatan sayogikeun kena 10.000. Tah engsantosna sayogikeun kena 10.000 niatkeun ya Allah abdi niat sedekah bejakeun mae tamak kanggo pun biang pun rama anu pantos naon pupus teu sabios ngan
ditekankeun sing ikhlas. Ulah boga aing lumayan isa bungkusin rokok itu ya. 17.000 nya. Tah nya abuskeun kana eta koropak tapi ulah katingalieun Pak. Ditungkup kieu carana. Ieu si artos ya ditungkup kieu lebetkeun. Ulah katingalieun. Oh, aing 700.000 euy, 17.000 euy katemu ulah sampai kitu. Sing ikhlas. Naon sababna kudu 17.000 atawa 1.700? Nya eta nu jadi pertanyaan teh. Ah kagok 2.000 keun we, ah kagok 20.000 keun we da hese. Payahna eta mah tukeurkeun heula. Bu sim kuring. Saur pun guru kieu. Ari 17 teh nya eta salat sadinten saungi 17 rakaat. Nya eta teh ditetepkeun ketetepan ku Allah, teu meunang ditambahan teu meunang dikurangan. Jadi tetep eta teh. Tah hiji jeung 7 sabaraha? 8. Angka 8 dibalikeun jadi angka sabaraha? Tetep angka 8. Jadi supaya tetep tumetep rejika ka ulah ngalir tah sedekah sakitu. Hartos ba. Geura tampi qabil tu insyaallah. Yakin moal putus bu insyaallah asal urang yakin. Ijazah disipun guru sim kuring nya. Pamugi katampi hatur nuhun. Salamet anu nonton, salamet anu ditonton, sakitu anu kepiatur permios sanes di sono nya kasadayana. Pamugi sehat lahir batin ieu warga desa Sidamukti diparinan nya eta rezeki anu barokah. Pamugi kahirupanna aya dina ridona Allah. Oge pamugi sadayana aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sakit anu kepiatur kan dibungkas bilah topik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebuah warga adidin sadaya pituah ti pangresa Kang Asep Cepot kangge urang sadayana dina nada parantos rengse kalayan urang tutup doa sasarengan maos hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Warga adidin sadaya sebagai tembang penutup dari Azoria tentunya satu tembang sebagai penutup di penghujung acara kangge sadayana mangga neng sani gitunya kangge tembang penutup ditutup wae gitunya alhamdulillah reng sagapi hatur dina sadayana dina tembang penutup kalayan mudah-mudahan singa jantetin kebahagiaan kangge kulawargi besar hajat sadayana gitunya tireng-rengan alsonia sadayana hapunten anu kasuhun hampura anu katedha kangge sadayana wilujeng nampi ilmu anu bermanfaat di pangresa Kang Haji Cepot. Saya tutup bang pemangkas dan saya bingkiskan buat pengantin ya, semoga masih mendengarkan. Hadirmu tempat berlindung
Alhamdulillah acara demi acara parantos rengse sim kuring selaku pengatur waktu pembacara apuntenan nu kasunampura katedra kalayan dari kru Asria dari pagi sampai malam hari ini kami menghibur keluarga besar hajat. Hanya ini yang bisa kami sajikan dan doa yang paling utama untuk keluarga besar hajat semoga menjalin keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.